Aduh. Tahap hiji geus mulai dek lancar. Tinggal ngajurus ke tahap 2. Si Herman diamprokeun jeung Bu mantan RT ya. Ciim. Mudah-mudahan si Herman ayeuna gancang ka dieu euy. Soalna lamun teu kaburu-kaburu ka dieu mah ye kaburu sore, kaburu hujan kacegat deui. Bisa-bisa dewek ditagih deui atuh ya. Si duit beureum teh. Apa sorangan kan ceu ieu mah. Anon oge sampai kadang-kadang coplok atuh mun ngamek teh. Poe ieu urang bakal menang jodoh. Pasti jodoh ieu urang jeung bakal menang duit oge. Sugan we rezeki urang. Ya. Mudah-mudahan we lancar segala urusan bisnis ka bisnisan teh dibere kalancaran ya ku Gusti. Si Herman jeung heula teuing teh. Aduh. Ya, Neng Sari. Bade ka mana ieu tos camper niki? Kang Ogut. Kaleresan ieu bade ka sangar, soalna bade aya nu daftar. Waduh. Saha nu wawantunan dek daftar ka Neng Sari teh? Aduh. Nah, emang kumaha gitu? Sanes kumaha maksudna? Aduh, kumahanya teh? Ieu mah moal si Kardi nya. Pasti si Kardi nu daftar ka Neng Sari. Sanes ari Kang Ogut, sanes Mang Kardi. Eta nu bade daftar latihan. Oh, atuh nyarios ta tadi. Ari manawi teh pameget anu bade daftar jantan ka bogoh Neng Sari gitu maksud teh. Untung atuh aya kitu mah. Nya sok atuh, pami kitu mangga. Nya atuh. Ari Kang Ogut nuju naon di dieu? Kang Ogut mah nuju bisnis, nuju ngantosan jalmi. Bisnis naon? Aduh, pokoknya mah bisnis gede-gedean. Ieu bakal ngasilkeun puluhan juta. Apan yang bekal? Bekal pikeun urang ngarayak kana rumah tangga. Kang Ogut mah kitu wae ah. Nya atuh sari ti payunnya. Mangga. Kade di jalan nanya. Aduh. Neng Sari. Ngajatuh kerami muanya. Kalah dapat. Aduh. Pikir-pikir mah. Neng Sari mah soleh nah kitu nama. Kira-kira daekeun moal ka deweknya. Pahaula mah. Ya Neng Marni. Muhun, kumaha gitu Kang? Neng Marni. Bade ka mana Neng Marni teh mitos geulis kieu? Aduh, kumaha? Acuk ieu tos sami kieu. Tiasa teh urang ameng jeung Aa kan biar satu hati sampai mati. Emang karya meureunnya kabeh lalaki teh karek kenal ya. Geus ngajak jalan-jalan deh. Justru eta Neng Marni nya urang teh
mending orang jalan-jalan. Laras teu. Aya tos jalan-jalan mah meureun urang tiasa beuki deket. Baka akrab. Beuki wano. Bisa meureun. Bisa naon itu maksudna? Geus ah, lieur-lieur. Maksudna lieur kumaha Neng Marni? Sedikan urang teh nu lieur ku Neng Marni kabungbuleungan. Bila perlu Neng Marni ditukunkeun dewek mah. Gagah oge dewek pakai seragam hansip teh ya. Dasar iget-gen bae lah. Detik ayeuna, menit ayeuna, poe ayeuna dewek mulai jadi hansip ya. Kandi preman jadi hansip. Tapi cek si RW dewek kita keliling kampung nih. Ada mal iya lah, kebenaran aya sepeda. Terus abah jegun bembeu eueuh. Kieu mah lah. Berangkat. Kampung aman. Babem Sari. Astagfirullahaladzim, Mang Kadi. Nah teu ninggal. Kela. Nah Mang Kadi ngangge acuk hancip. Tah, kebeneran ya. Kardi penak di dia sareng Babem Sari. Wiosnya sambil hujan ge ku Kardi dipegat lah ye. Kieu. Tinggal ayeuna Kardi nganggo seragam hansip, seragam warna hijau ye. Ini semua teh demi Babem Sari atuh. Berubah Kardi teh. Kunaon aing Mang Kadi meni lebay-lebay teuing. Ari Babem Sari yang nyebutkan lebay. Kardi berubah jadi hansip. Itu kanggo Babem Sari supaya Babem Sari teh kataji gitu ku Kardi. Mang Kadi. Ari soal jodoh mah urang pasrahkeun we kanu di luhur. Tos Sari angkat ceula. Babem Sari Kardi jadi preman. Salah. Jadi hansip salah kene. Aduh. Tapi dewek mau nyerah. Dewek kieu demi Babem Sari. Lanjutkan pokoknya mah. Babem Sari kudu kapemilih ku dewek. Orai belang. Aduh. Kang Ogut, kaleresan penak di dieu. Kalarasan. Kela. Emang aya naon ieu? Asal leuwas pisan. Hehe. Teu aya naon, biasa we atuh. Aya nu kamari sareng Kang Ogut saha? Nu mana ari Neng Marni? Eta geuning Kang Ogut nu di warung. Oh, si Herman. Tah, eta. Nah, kumaha kitu si Herman? Menicu nih. Amit-amit. Cunihin kumaha ari Neng Marni kudu jelas atuh, kudu detail. Kan tadi teh penak di jalannya sareng Marni. Jangan ngajak jalan-jalan geura. Amit-amit. Amit-amit Kang Ogut. Oh, gitu. Tapi da ari si Herman mah Neng ye. Moana naon? Kata mah si Herman teh enak jadi bos. Balik ka dieu teh enak teh pan di luar kota saya mah jadi bos. Oh, gitu. Seueur artos temennya bos mah. Tah eta pisan. Kan tenan atuh. Di mana-mana oge
Bos mah gitu, loba duitna. Si Gahna mah kata Haji oge ke si Herman. Ah, Kang Ogut masuk ke mana wae ngomong teh. Ulah sok api-api, soalna nu katawis ku Kang Ogut. Kaca manon Kang Ogut mah atuh sembarangan. Beda ye. Pas ngupingna Herman eta bos teh langsung. Keun bae, masalah rasa mah mending kan dibudakeun. Ngomong Kang Ogut atuh. Ku Ogut mah segala sesuatu beres. Lamun misalkan Neng Marni dek tina kanan eta ka si Herman. Bos jaho. Ah, teh kitu oge Kang Ogut. Da kedat terang latar belakang masih Kang Herman. Neng Marni, masalah naon teh latar belakang eta si Herman, Ogut mah paham pisan. Soalna eta si Herman teh sobat dalit Kang Ogut baheula teh. Tah, perkara ayeuna Neng Marni boga rasa kadua leutik eta ka si Herman, ku Ogut bisa disambungkeun. Pokona mah eta si Herman teh bos. Nah, ngan meureun nanti mah balikna ti Neng Marni Kang Ogut kumaha ieu kudu pelan atuh. Ah, sok kitu teuing teh. Kelah ngobrol deui nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Marni bade ka sangar heula nya. Oh, mangga tuh. Dah. Iya ya. Calon bisnis nu bakal membludak pisan. Soalnya kan si Herman teh bos. Si Herman ngomongnya cenah resep pisan ke Neng Marni. Benang sia duit si Herman ya, kieu cara nama. Hehe. Aduh. Deh. Dewek sapoe jadi hansip ge. Nah, arek sapoe. Dewek jadi hansip. Geus katinggang awi. Dewek kunaon ieu? Awi eta ningang dewek teh. Nah, dewek ngomong jadi kieu. Nah, dewek ngomong. Aja ieu mah. Ieu meureun imah Mang Tarmi teh. Cenah mah hareupeun teh aya tangkal jamu di handapna kursi. Ieu kitu. Dakwana di dieu. Deh, kemana si Saud teh? Di daguan di dieu teh. Bawa nipu dewek mun. Ah, pirakun nipu dewek. Pan si Saud teh bala dewek baheula. Aduh, we ayeuna mah. Bukan we munal ya. Eish. Mang Nanang. Keur naon di dieu? Dagang. Namun dagang mah dewe ket meuli atuh ieu. Kalem siap. Tapi nganyuk bae. Entong. Nah, ali bayar pan nganyuk mah. Lanjut Pak entong. Gocengan. Siap. Dewek soalnya lek bagi-bagi rezeki ya. Siap. Nang, Pelan. doakeun dewek ya. Mudah-mudahan sok udah nu akil pisan. Poe ayeuna teh boga bisnis gede ya. Mohon. Doakeun ade. Pona mun hasil diborong kabeh ya. Mudah-mudahan lah. Bumbuan dia bumbuan. Entong. Nya bumbuan mana tuh aduh. Cing ada. Siap. Cepan tong. Kecapan lah. Siap. Tos. Taos apa atos, meren atos kan. Taos. Cing lada pokona mah. Oke. Meh naon nih kecapan teh? Amis. Oh, kecap teh amis. Iya. Tos, Siap. 5.000 ya. Atur nuhun. Sami-sami.
Omatnya, doakan Madang. Iya, insya Allah siap. Cing beres sukses. Pasti. Nuhun. Ya, udah sama kami. Arif. Si aing geus di dieu. Tadi dewek teh. Teh ka mana wae atuh? Jadi atuh coy. Da apa wae ka dewek. Kan si lain geus gaya kitu mah teh nganaon deui atuh nu penting mah mah bisnis teh kudu jadi. Kabenaran ayeuna teh ceuing nungguan. Siap Tan? Siap atuh, Bos. Bos Herman mah pasti siap. Wae, man hayang rana. Alus pisan. Ayeuna pisan si lain jeung dewek urang ka imana Ceuim. Ayeuna? Nah, ayeuna atuh kira dek isuk teh atuh carekan aing ku Ceuim. Ngomong-ngomong eta. Dia ngomong naon eta? Nu kitu cilok. Ai cilok teh aci dicolok. Oh. Beda jeung cilung. Cilung naon? Aci digulung. Heeh. Aya deui pan misro. Amis di. Amis di jero. Cimo. Aya deui cimo. Aci digemo. Heeh. Aya deui nu keur viral ayeuna. Naon? Kajetot. Naon kejetok? Nyuuh we di juru. Atuh, kitu atuh. Aku. Kade omat, eta jangan buang sampah sembarangan. Ulah micin sampah sembarangan. Nah, Ya, nah aku naon kitu. bicarakan Pak RW. Ambilin atuh. Sama beak atuh ieu tinggal sampahna. Apa jeung si lain ulah naon teh micin sampah sembarangan pang micinkeun. Hayang tadi Ngomong teh tadi atuh. Si lain mah ongko teh micin sampah sembarangan. Ngalungkun di mana wae. Mah si lain teh. geus ah. Kumaha ieu? Bisnisnya jadi teh ieu. Nya jadi atuh. Hayu lamun geus siap enak hayu urang langsung. Siap, Bos Herman. Hayu tong dilelakeun. Soalna lamun dilelakeun ieu bahaya. Aha, bahaya. Bulukan lain. Yuk, Bro. Bulukan. Nah, itu lauk cegah pararai. Ieu nya, loba nu pararai. Cegahna ieu mah cai hujan ieu anu mata naehkeun lauk teh. Waalaikumsalam. Nani, kumaha? Itu baru sampah partai sepilah. Oh, nya atuh. Sok aya rek mulang. Pohon baru, kau pada ngulang lah. Nya sok we atuh. Nya sok nuhun nya. Ya, Nuhun pisan. assalamualaikum. Salam. Sabar atuh ari si lain naon oge kudu sabar hirup mah. Kala. Aya teu beres euy. Si lain naon Kardi? Make baju hansip sagala euy. Nah, naon selain gut. Duh, ulah deuleuh ka dewek. Kumaha dewek we? Naon teu meunang si lain? Nu jadi pertanyaan si lain naon maksudnya make baju hansip sagala? Heuh, Gut. Bawa ieu jelema rek nipu, Gut. Sapa dewek mah? Si Udi, Pan. Dik-dikikeun kedok hungkul. Hah? Mah bisa euy. Maneh deui milu urusan dewek.
Oh good. Saha maneh teh? Dengekeun lah dewek ngomong. Alah, dewek mah geus teu perlu euy penjelasan si Laing. Si Laing mah jelema licik. Si Laing dititah ku saha ieu jadi hancip. Sok ngomong. Dewek mah geus resmi good. Jadi hansip. Tadi dewek geus laporan ka Pak RW. Pak RW, asa teu mungkin euy, teu percaya dewek mah. Jeung si Laing naon make jeung pura-pura gagap seperti gitu. Naon hayang dipikarunyaeun ku dewek? Percaya aing mah ka maneh. Ya ieu teh saha gut. Nu sabenerna saha ieu jelema? Moal cetok aing geura. Geus lah gut. Dewek mah hoream kudu berdebat jeung maneh. Nu sidik dewek geus berubah moal jadi preman. Ayeuna jadi hansip. Wah, si teh preman asana gut. Justru eta si ieu teh preman, malah sok majegan wae di kampung urang teh pan. Ayeuna make baju seragam kieu. Teu percaya dewek mah. Cuma ngomong mana gut. Klik. Si RW kumaha urusanana ieu teh. Jelema kitu dijadikeun keamanan. Kumaha lamun urang ka RW heula ayeuna? Henteu gut. Ayeuna mah urang ka RW heula we ayeuna mah. Yuk. Si Laing mah. Mending oge ayeuna mah urang ka RW heula. Mending ayeuna urang ka RW heula yuk. Cik urang mending ka RW heula. Ieu karena si Kardi urusanna beda deui. Ya ada ka RW heula. Ka RW? Mending ka RW nya. Ieu lauknya. Padahal melak teh ieu teh. Kilo ieu teh. RW. Ogut aya naon ieu teh? Dasar reuwas kieu teh. Reuwas pantes Pak RW, datang ke dewek ka dieu. Naon maksud Pak RW? Si Kardi tina preman dijadikeun keamanan, hansip nu disebutna. Nya teu naon atuh gut ari Jang Kardi deuk jadi hansip mah. Da ngomongna ka bapak kan laporan bahwa manehna teh deuk insaf cenah kitu. Halah, Insaf. Nya preman mah, nya preman we moal insaf. Katuju. Pak RW katuju pisan. Si Kardi teh di kampung ieu teh kan majagan wae ka tiap jelema teh ningali lalaki, teh ningali awewe, teh ningali aki-aki, teh ningali nini-nini pajek teh. Aduh Pak RW mah ieu salah pisan ieu. Tenang gut, ari masalah si Kardi jadi hansip mah keun tenangnya. Urang tingalikeun we ku teu kusarea. Keun ulah naon gitu, ulah gempeur, ulah geueung masalah eta mah. Da ngomongna nya si Kardi teh manehna teh deuk insaf cenah. Ngomongna teh gitu. Nya teh urang Bandungan we. Urang Bandungan ku sarea. Dah gampang atuh. Masalahna lamun si Kardi majeg atau malak. Nya orang pecat we atuh nah da gampang meureunna nya. Urang teh gitu. Oh, bener gue. Nges lah. Ayeuna tong mikir si hansip. Kumaha bisnis randa. Tapi itu mending ge gut. Ayeuna mah mending pikiran piduiteun. Ya entah. Pak RW. Barengan hampura ya bisi dewek jeung si Herman tadi ngaganggu. Ya barengan lo kumaha cariosan Pak RW. Ku dewek jeung ku Herman barengan naon teh? Dicatet bener teh? Bener. Lamun eta si preman ayeuna naon teh majegan deui, jadi kedok kumpul tah make baju hansip teh. Urang ingat bener. Bener. Kami kitu mah tuh abi sama nya urusan penting ya. Bisnis gede Pak RW. Waduh. Tah doakeun Pak RW. Lamun jadi bisnis gede ieu, Pak RW kata seretan. Ih, naon udah cerita? Hai. Sampurasun. Hai mana? Ayo. Assalamualaikum. Salam.